Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratul mukaramun wal mukaramun, para alim ulama, para ajengan, para asatidah satidah, mobil khusus keresana pulanceuk adina gini kali guru-guru anu sanesna anu dedak sihapunten teh tiasa disebatkeun hiji-hijina. Pengirangan rasa hormat sinareun takdim syukuring ka mantenna urang doakeun wae mudah-mudahan guru-guru urang sadayana sing dipajangkeun yuswana, sing disehatkeun badana, nya kitu deui sing laloba duitna. Bila muge anu kusyukuri ti hormat aparatur pamarentah, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda-pemudi wabil khusus sepuh-sepuh pribados anu aya di wewengkon Pak Haji Air, Pak Haji Oman, Abah Haji Dadang, Abah Haji, terus Pak Haji Indra, khusus aya di wewengkon kali pengikut para pengusus pasar semi Sumedang Kota atau nabi pasar tradisional bernuansa modern. Mudah-mudahan kali ibu-ibu, bapak-bapak sadayana, mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina panangtayuan segera magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Puja anu sampurna kagungan Allah Maha Kawasa, puji anu suci kagungan Allah Rabbul Izzati. Shalawat wa salam mugia tetep tersulalipakeun ka baginda alam habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tila para keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'ina. Mudah-mudahan urang sadayana sing dianggen santen umat yaumil jaza. Amin Allahumma amin Allahumma. Hadirin rahimakumullah, anu sami-sami mingharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah dina denget ieu urang sadayana masih kene dipaparinan duit ku Allah. Urang sadayana masih kene dipaparinan kesempatan ku Allah. Urang sadayana masih kene dipaparinan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, terutama nikmat kesehatan, sehingga urang sadayana tiasa ngalengkahkeun dua sampean urang ti bumina masing-masing ka ieu tempat anu mulya sejak teh sanes talabul ilmi. Atau mudah-mudahan lengkah sampean ibu sinareum bapak-bapak ti bumina masing-masing ka ieu tempat anu mulya cingi paratan dosa anu alim kantenan anu agung. Amin. Nu mawi tina sawarehna tobat ka Gusti Allah teh nyaeta ngahadiran majelis ilmu. Lempangna geus diganyar, riukna geus diganyar, mupingkeunana geus diganyar, komo ngajina bari baranhakan. Alhamdulillah. Teraskeun bios disarios Jam lihat ini seteraskeun eta mah. Sok komo si Abah giringan jeung jus geunahna. Komo hardang kieu mah rosna jeung jus jeruk sehingga nama Pak Jindra, jus jeruk. Para wargi sadayana teu saeutik jalma cager tapi can bisa ngalengkahkeun dua sampeanana ka tempat anu mulya nyaeta majelis ilmu. Dua kang pudakan pokoknya. Aduh. Aya tawarna ieu ya.
punten. Sabaliknya kesaeutik jalma nu teu damang tapi bisa maksakeun hadir di majlis kaum. Makanya ibu bapak sadayana anu hadir dina kangen ayeuna, anu hadir dina siang ieu kedah bersyukur sok sanajan hareudak. Allah miwarang ka malaikat teangan kurang Sumedang anu hadir di pasar semi Sumedang cabutan dosanya sangkan uih di eta patempatan tunyana dosa salipun amin. Di mana cenah uang dicabutan dosana min unukiha dina pelembah pundukna. Mantap pula aneh lamun keur pangaosan rutinan tapi kapal loba jalma anu potong beheungna. Berarti nunjukkeun eta jalma teh eukeun nunutan bedauk cenah wae atuh. Alhamdulillah. Asa sikene kangnya peringatan Maulid Nabi ayeuna parantos memperingati deui. Sataun asa 6 bulan. 6 bulan pajaoman asa sabulan asa saminggu pajae. Sok tanyakeun ka jaman buka kreditan ieu. Sasikene mayar geus bayar deui. Sabab naon? Ku betah-betah teuing kurang hirup di alam dunya ngan si inget malaikat Jibril ka bagina Rasul sumping isma sina fa innaka mayitun pek hirup masa kajang anjeun rek goreng kalau jadi inung bapak pek rek goreng kalau jadi dulur pek rek goreng kalau di tetangga pek bae ngan si inget kurang sadayana bakal janten mayit. Naon nu kudu disambongkeun kurang, naon nu kudu dibanggakeun kurang, iwal amal ibadah urang pikeun jaga begal di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Muhammadun basyarun walaysa kal basari balu waya kotakun wana sukan hajari Nabi Muhammad tejalma tapi luar biasa. Wasallim wa barik. Apa saja yang harus dilakukan kurang sarayana bikin ngagungkeun junjunan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad. Satu, berbanyak membaca Al-Quran. Rasul dikacita zaman sok maca Al-Quran bari murudan. Sabaliknya Rasul terasa zaman sok maca Al-Quran tapi ngabidahkeun bahkan ngaharamkeun kana murudan. Moal pati-pati ayat-ayat suci Al-Quran, moal pati-pati ayat Baitullah, pamita ayat junjunan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad. Sepuh urang kapungkur, guru-guru urang kapungkur, moal waka pulau, moal waka hees, pami 1 hari, pami 1 dina dacan mauskeun ayat suci Al-Quran. Kalau kurang baheula mah sadir lenteng minimal sain. Pami teu naos hatena teh gelisah wajib kalau urang baheula mah guru-guru urang mah kitu. Manawi ibi osok maca Al-Qur'an. Osok dibukakeun Al-Qur'anna dibileupkeun socana hees ka mangarana atuh.
Separas tadi aja ngambilin rausat dan rausat Al-Qur'ana. Rausat, ayam separas gitu. Diajar sok sanajan ke sekolah, jangan berhenti untuk belajar. Insya bahwa lagi belok kayak gitu dah segala jangan ini sholat. Mau batin sebelah diruduk sak aing teh. Alhamdulillah. Yang kedua, tangtosna dina sasih mulut mah seueurkeun ngaoskeun sholawat. Baksiru wa sholata alayya fa inna sholatakum magfirah lidunubikum. Allah karim. Seueurkeun anjeun ngaoskeun sholawat, sajak dosa sholawat anjeun matak menang pangampura ti Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Orang yang selalu istiqomah membaca salawat akan ditolong oleh 4 malaikat. Amin. Si ingat bahwa ini tahun 80 tahun 2000 Allah kapanggu geuningan di asar keneh dangdan teh. Padahal naik panggungna mau 10 menit. Baheula beda baheula mah geuningan geunaheun. Ngelingan laguna inilah hiburan takoni kami yang dipimpin oleh Ibu Jubaida. Selamat, selamat, selamat datang kami ucapkan salam. Hayu urang Ariman. Takut udah semua tadi jadi tidak helaan. Siap. Hayu urang Ariman ka Pangeran Nuroman, ka Pangeran Nuroman, supados urang sadaya kenging karidoan, supados urang sadaya kenging karidoan. Tanda para nabi utusan Rabbul Izzati, cahayanya yang tajam menembus kegelapan, menerangi seluruh alam, menerangi seluruh alam. Cucurut anak naberi cemberut dewa gaduin. Cik atuh eta iya eta boga duit mah ulah nemongkeun keur ngaji mah atuh. Batur seuri milu atuh seuri. Teu ka majikan sa meureun kieu. Sabar lain. Insya aya nama Pak Haji Indra, Pak Haji Aib, Abah, aya nama Kabobot, habe oge ku Ade Astrid. Anggap dangut ditebak, gemyung ditebak, udah lenong ditebak, sabaraha oge. Ade Astrid kasumenan 6 juta saja. Hari ajengan wios sakieu wios. Kai seueur teh mari kieu da kusam lo aing ada. Bolo aing udah kesel. Udah ini nama itu mobil dia pakai pertama ini. Alhamdulillah. Aing teh menang ulah ka malina. Baik ini maka kumpul malalaguna. Yo, bismillah tawasalna teh ya geuning. Yang kene ini bismillah tawasalna geuning. Sok kaluarkeun lagi musikan teh kaluarkeun sorak masna. Sok bareng sadayana. Bismillah tawasalna.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu menang pada maulah kamalinaan sakitu. Insya tak titip ya urang Sumedang khususna seureun sholawat. Saur mun guru kersana Abu Japan minimal urang teh 16.000 mangga sholawat. So sanajan aya 400 sasisi mulut ke urang. Gusti insya ya atuh nu kena dilakonan ku urang dina sasi mulut teh silih mulut. Heuh salah sabiosna nyaurkeun sholawat, nyaurkeun barang mere. Rasul masuk barang mere ka jaman nu tara mere. Oh sok ini sok barang mere ka nu tara mere. Tanamkeun dina diri urang, dina hati urang cing bisa boga sifat nulung kanu butuh nalang anu susah. Boga tatangga jualan belian. Tepira jualan sebelah, tepira jualan tembok, berbagai sisi pom es jeung nutrisari. Boga doakeun itu yang dianjurkan. Ai urang apa hirupna pidorakeun. Boga tatangga jualan sebelah diomongkeun. Ulah mereka si eta sia teu karasa uyahna ieu. Teu rasa dosa doraka anu kitu. Hei sorry mari kieu si kudu masalah kitu. Boga tatangga ngawarung teu pira jualan jarum coklat. Sabungkusna di pasar di dieu nu diketeng ieu boga bati teu sabaraha. Jarum coklat 15.000 dijual ku ajeunna 16.000. Boga bati 3.000 bisa nyakolakeun budak. Bisa masantrin jeung budak, bisa meuli dengan samu, tah eta oge sarua sedekah. Komo ka indung jeung bapa. Moal pati-pati urang boga mobil, moal pati-pati urang boga motor, moal pati-pati urang boga imah, moal pati-pati urang boga tanah, moal pati-pati urang lancar dina usaha, pami teu aya doa indung jeung bapa. Padahal bisa dionan kali tu kadieu lain padahal anu hebat, tapi doa kolot jeung buruk jadi jimat. Kolot bageula mah punten ajengan kurang kalina 8, kurang kalina 12 bisa ngurus kabeh. Nah ayeuna budak 3, budak 4, kolot hiji teu bisa ngurus-ngurus acan. Aya nu kitu. Bejakeun sok sanajan mobilna loba, tanahna di mana-mana, tapi goreng kainung jeung bapa punten tetep neraka bagianna. Nah kudu bilah ini. Kalau urang mah kapungkur budakna 8 dok teh hiji kumaha carana bisa kabagi sararea. Baik kalau kalapar nu penting budak sebeuh. Nok hiji dibagi 8 diasupkeun kana baskom abang dikocok nok teh setengah jam. Tamahan kipung taribu. Tamahan parut kalapa. Ndok teh ngabudah berbusa. Leungit nok tinggal budah nawungkeun. Diasupkeun kana katel. Lain diantepkeun ku kolot urang bala mah kun ini. Didek-dek kata dikieu adeh. Maker jaipong lain syah me gede nogna. Kolot baheula. Laras wangidan gitu. Tak sing bisa lamun urang hayang baca di dunya sok mulyakeun bapa, lamun urang hayang baca di akhirat sok mulyakeun indung, lamun urang hayang baca dunya akhirat sok mulyakeun indung jeung bapa. Tilu kunci sukses urang di dunia mah naon? Hiji kudu ngamulyakeun indung bapa, dua kudu ngamulyakeun mitoha, tilu kudu ngamulyakeun nu janten guruna. Insyaallah. Cing bisa urang barang bere ka jaman utara mere, aya tukang parkir bere, aya tukang baramain bere. Demi Allah nya ge dibere 2.000, dibere 4.000 dina hatena ngadeus ka Allah Subhanahu wa taala. Gusti nuhun abi tos dipaparin ricing ngalakungan ieu jalmi. Buat teuing nu ngadadikeun lancar dina usaha. Salian doa indung bapa aya tukang nu baramain, aya nu tukang amen, aya nu tukang markiran, tah eta sing ikhlas. Matak lamun barang mere ulah boga rasa kadohong. Ciri jalan munafik ketika urang barang mere boga rasa kadohong, tah eta jalma munafik. Nah udu bila imin maka ngatos. Can can. Jadi wah teraskeun siap. Alhamdulillah. Salajengna
eureunnan ieu ngomongkeun batur. Eureunnan mukakeun aib batur sabab nu ngarusak kana amal ibadah urang teh al istighalu bil khalqi, jalma yang selalu membukakan aib orang lain. Bapak tukang salat, bapak tukang berjamaah, ganjaran salat urang dibikin ka jalma anu sok dibukakeun aibna urang. Sabalikna dosa anu dibukakeun aibna urang ditimpahkeun ka urang. Naudzubillahi min. Pada urang mah puntennya ai kana kasalahan batur kakuat kali, ai kana kasalahan sorangan sok ngahep-hep. Rumaos kitu? Rumaos kitu? Geus nangtung deui. Halo. Ulah jadi hakim karena kesalahan batur, tapi kudu jadi pembela karena kesalahan sorangan. Salintuh-lintuhna lauk pasti aya cucukan, sapekung-pekungna lauk pasti aya dagingan. Surah nama kabeh anu atir ieu patempatan, rek ketua pasar, rek hansip, rek security, rek DKM masjid, rek nu ngajaga toko, rek RT na, rek RW na, rek ibi, rek uwa, rek abah, rek mah termasuk si bedog boga dosa nan beda carana kotor bersihan bersih tobatan Gusti rumaos abi nu mukut ku dosa kan si ingat Allah mah lautan pangampuran. Dangarana ge jelema pasti aya kahadean jeung kagorengan, kahadean punten ibi hargaan, kagorengan sok gerak omean. Eueuh jalma anu bersih ngan eueuh kotor anu teu bisa dibersihan. Sakali deui eueuh jalma anu bersih ngan eueuh kotor anu teu bisa dibersihan. Tapi pan urang mah beda. Batur meuli motor panas, batur meuli mobil panas, batur nyeun imah panas, batur lancar dina usaha panas, bujur batur kalian kompor panas. Meuli ati jeung tulang, meuli daging ge dorongkong ka salaki judang geuning, hayang gelang jengkong. Aya we nu kitu di Sumedang. Aya we nu kitu di dieu. Mana di Canung bae. Kamu yang mau abi-abi isu bagi kolot pun insya kita kereunan ngomongkeun batu tahun dari atuh badam urang mah muludan mina cing bisa aya perubahan nu tadina tara ngaji sok wayana ayeuna muludan ngaji bapak tukang salat ulah geuleuh ka zaman nu tara salat. Bapak tukang berjamaah ulah geuleuh ka zaman utara berjamaah. Ibu tukang pangaosan ulah geuleuh ka zaman utara pangaosan. Tapi kewajiban urang silih elingan jeung silih ajakan. Daek kana pek pribadi masing-masing. Zaman kiwari lamun urang hayang musul ka Gusti Allah. Zaman kiwari lamun urang hayang kuningan sanu nyintakeun urang kiwal hiji kudu daek ngaji sakitu. Jadi urang sok ulah pilih mungahnya Ustaz eta mah mung sok kasiniran wae aya teh kitu kitu aja. Oh ibi ada siap geuleuh aya lah kitu bae wajana kudu rek ngaji mah dina saminggu teh saminggu sakali 2 kali 3 kali sih bisa insya Bapak panang urang sinaka masih ke makanya bagus sok sanajan di pasar masjid ulah aya nu dikuncian kade kajira motong dikunci masjid siga tadi pada geuleuh teu kuat hayang modal bieu si moren masjidna dikuncian kan ai teh tulus modal teh tah teh keur ditahan san pahat ieu teh ieu lain teleponan teh cenah naon ieu udah kelompatan di masjid antepkeun dahakena umpilah di masjid subat jeung subat geus gedena bakal betah cicing di masjid gitu. Lamun abah lupatan banjur ku aing mah ye insya aneh urang mah teu kaokur ngabangun marentahan ka masyarakat aing geus angeus dikunci pan DKM bedul kitu keun antep kunaon dia DKM masjid teh mun dikunci segala mun cenah bedog sok dipake sare bisi bau dahir keun ayeuna mah geus aya di cair jeung daoni atuh tenang we
kunaon pada kain masjid teh mana dikunci sakala mun cenah bedog ieu kencerengna sok leungit wae keun antep da bangsa ti usaha atuh musing-musing teuing hirup mah ya insya alhamdulillah matak teh ada lain lah urang mah naon deui atuh junjunan alam moal aya nu ngelekeun mamangul sahadat tapi ka 23 tahun Gusti ya Allah jaroban pikeun umatna ieu tugun iman teh aya genep tu katul iman ka junjunan alam matak aneh lamun di Sumedang aya jalma anu ngabidakeun bahkan ngaharamkeun kana mulutna kudu ditanya ieu keimananana jamnya adanya ngajamnya niat alhamdulillah ini saya aneh zaman kudu teh Allah ti dituna tahlilan teh Allah ti dituna tempo dibere dahareun dihakan si goblok aing kesat ada kitu aing mun angtu mah dibere dahareun dihakan si goblok aing tetapi urang boga kayakinan sugan jeung sugan parantos di pasituangan daek milu mulu dah kitu insya tak sing yakin urang maka pangeran alhamdulillah kita muridnya sedero alhamdulillah sing bisa wayahna urang mah ya Allah ya Rabbana naon deui atuh nabi teh sumber rahmat Nabi teh sumber keberkahan, Nabi teh sumber cahaya, hayang bagja deketan, jeung muliakeun Rasul. Tah ieu teh saraseus teu ngamuliakeun hubungan. Nu tadi maca Al-Qur'an, maca shalawat, tah eta teh sarua ngadeukeutan junjunan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad. Gusti ya Allah ya Rabbana. Kudu nyekal urang teh panggeuh junjunan angin sabaraha kali kudu urang nyatakeun urang teh kudu mikat cinta ka idola urang sadayana saha Sayyidina wa Maulana Muhammad tabasan teu sape urang teh muluran nu ngapoe asli nah henteu sape teh ibi malahan bunga sanajan teu ngayakeun oge tah eta teh sirina jalma anu cinta ka junjunan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad hayang menang rahmat di Gusti Allah hayang di mana-mana urang hayang menang jeung hayang selalu dihujanan ku rahmat Allah setiap saat urang kudu boga jeung kudu ngalakukeun opat perkara hiji cing bisa ngarawat ka fakir miskin naon cenah cing bisa ngarawat ka fakir kudu boga opat teh hiji fakir miskin selalu memberi detikna perak gedeuna 1000 sisikeun harta urang teh pikeun fakir miskin kadua meh urang selalu dihujanan rahmat Gusti Allah nyaeta nyaa ka jalma anu tertindas dua sok tulis jadi isu ulangan tuga tilu palawan di sadayana meh urang dihujanan rahmat Gusti Allah teh nyaeta nyaa ka abid kali ilmu kali ibadah nuga opatna me dihujanan rahmat Gusti Allah teh nyaeta mere napakah ka indung bapak sing bisa ulang sabada oge diajar barang mereka indung teh sila kamari ngaos sami di pasar kamari di pasar Batu Jajar sami siang kieu acarana muludan wih teh kaget atuh jauh di bahan teh opat dus cacakan di pasar duka hari di dieu mah nya duka nya biasa napan genep biasa teh kamari kaget opat wih ka bumi dibuka
ngejari dus teh di tempatna teh aya ranginang, kiripi, opak, ali agrem, cau, heuyeung, beas ge 10 kilo. Kamari di pasar duka hari di lima duka. Cau anu sasikat teh mah dibagi 2. Setengah sikat keur inu pamajikan, setengah sikat deui keur undian. Ngan hapunten Pak Haji Indra disidik-sidik setengah sikat teh asa saeutik, madak pami bade masian kedah 2 sikat. Meng sasikat ewang gitu sasikat. Alhamdulillah keudang naon deui atuh barang bere urang anu jadi indung mah ieu moal aya moal sabani jeung kumaha ngurus urang ketika abdi teu ka ageuna nya insya Allah mata kudu bener-bener urang teh nya ka indung jeung bapak saha atuh anu mimiti ngayakeun perayaan Maulid Nabi teh aki nyalira aki junjunan saha aki junjunan teh Abdul, ketika junjungan lahir lungsur ke alam dunya, saking kuatona, saking kubinahna, eta Abdul Muthalib langsung mencit ontak lain hiji 2, tapi 100 bahkan 1000 jeung domba. Dibagikeun ka penduduk sadayana jazirah Arab. Lain sapoe, tapi nepi ka 3 poe 3 peuting. Kusabab atoh gumbira bingat atas kelahiran junjunan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad lain ukur sadana jam ukur tapi satau imun-imun ge kabeh sadayana kapasihan. Alhamdulillah seueur kautamaan peringatin Maulid Nabi bakal jadi sahabat Abu Bakar itu. Alhamdulillah bakal dilebatkeun ka surga tanpa dihisab. Seueur peringati maulidan maulidan dikumpulkeun jeung syuhada jeung para sholihin bangja jeung jaga ke bakal depan jeung junjunan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata kula eureun ngaji wayana sok sanajan di pasar ya kieu pan teh pangideun gaduh milik belian geurakeun di handap teh nya geus dieu apa belian tahu dieu sok seueur di urang meser naon we nu gaduh artos mah kitu komo ari bedog mah ngawajibkeun rek ngawajibkeun nya mempriataskan kamu muludan boga milik belikeun ku urang teh mukena anu weteu nah bedog meuni kudu meuli nu weteu sagala dan nu kapungkur ge aya keneh rek nemongkeun rasa kabunga rasa kaatoh atas langsurna junjunan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad meuli mukena gelombang cinta sabaraha 600 mah teuing nu murah aya gelombang tsunami eta mah nu aya di santri ka teh gitu belum da ibu mah cenah tegaduh aya keneh darata-rata pasti ibu-ibu mah leuwih ti 3 mukeunana aya nu heubeul seuseuh urang keum ngalaku launi sing ulah lila teuing saparapat jam keum seuseuh deui mana meuni kudu diseueuh sagala heueuh pan jam cenah pan nyai pan ayeuna teh keur bulan mulud aya nemongkeun ieu mah khusus keur muludan pikeun bapak-bapak boga meureun ngadanak meuli tukang tasbih nah apa bari meser sagala sanes enggal keneh ka bari meser di bareng nemongkeun we rasa kacinta urang ka junjungan alam Sayyidina wa Maulana Muhammad bagja pisan. Alhamdulillah nah kamari aya nu naros bedog cenah hete mah osok cenah maca shalawat nah kunaon cenah nya dina usaha teh meuni syarat-syarat tarapayu wae kunaon cenah sawarena nu mata kebo sesed rezeki talalancar dina usaha teh nyaeta kupeda tara inget-inget kana kanyaah indung bapak ade nah cinte dagang teh meuni teu payu-payu wae kunaon dagang teh nya
meuni teu laku-laku wae buat teuing urang teh tara inget kana kanyaah indung bapa. Kolot mah lain hayang tuangeunana tapi kolot mah hayang diajangan. Laras panginten gitu. Laras panginten gitu. Mata kacida lamun urang masih keneh aya sepuh sok ku urang muyakeun. Aya sahabat pan suping ka junjunan alam. Ya Rasul saha atuh nu kedah dimuliakeun ku kami ummuka. Saade ya Rasul ummuka. Saade ya Rasul ummuka suma abuka. Nepi ka 3 kali junjunan alam nyebatkeun ummuka. Sababna urang kedah wajib ngamuliakeun nu janten ieu. Matak sebuka pukul bantunya akan intung tungkur rahayu bapak tangkal kalapa eta kadarajat. Alhamdulillah. Tak lamun urang sedekah niatan ya kamu almarhumah. Di jalan anu baramain perek kurang, anu parkir perek kurang niatan ketika almarhumah. Kamu lamun urang sedekah dina sasi mulut. Dikenal aku ke junjunan alam. Tadi siga gelar sobat, ya taikeun biasana 2000, taikeun 10.000, biasana 10.000, taikeun 20.000. Ngaji bosan teu manusiawi aya anu bosan. Digoda ku Gusti Allah ku kabosanan. Dina saminggu teh mina 6 kali, 3 kali, 5 kali, 5 kali atau 3 kali, 3 kali atau 2 kali atau 7 kali atau sakali minimal dina saminggu. Meh naon? Meh rohani urang sing bisa dibebener ku urang. Jasmani jeung rohani, jasmani mah ku samu, rohani mah ku ilmu. Mata ciri jalma anu teu hate teh nyaeta ningali batur ingit ka pangajian teu kabita. Tah eta jalma anu termasuk geus telas hatena. Kumaha teu mubaranana? Salah sawiosna ku nyeurkeun ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, ku nyeurkeun zikir ka Gusti Allah, ku nyeurkeun ngaos selawat, ku nyeurkeun silaturahmi. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbana. Alhamdulillah. Nos iyalah dibere doa kepada umat. Metere ka Makkah, metere ka Madinah, geus daftar. Ini ya gitu. Sok seueur di urang, travel, gerak-gerak, ajengan didin, sok daftar. Di pasar di aya daftar. Dan numaha teh di urang mah lain ongkosna. Numaha teh nyambunganana. Jeung syukuranana. Karek nepi ka Jakarta geus kapikiran tuh kumaha ieu barang bere 100.000 nya kumaha nyambunganana. Laras panginten kitu. Kudu siga belok atuh. Lamun aya nu mere 100.000 tetep haji ae dibere korma 2 cijagdam sabotol. Lamun merena 200.000 tambahan sajadah nu rada kanel. Kitu. Lamun merena 1 juta tajaga ke ajengan di reka Makkah. Amin. Nu mere 1 juta jangan paket komplit kan. Kismis, coklat, kacang Arab. Beli kacang Arab bare lain yo. Kacang Arab, kadal Mesir meh get up kembali. Jeung we teko anu koneng bisi ibi gaduh dulur gaduh tatangga bade ka kebon atana pribadi angkat-angkatan nyanyana teko anu koneng berarti mesyarna teh di pasar baru ieu kariweuh-riweuh atuh di Arab kaloba ini urang atuh rupa-rupa atuh sok tuturkeun bismillahirrahmanirrahim. Asallahu ayaghfira lana dunubana waqdi. Bismillahirrahmanirrahim. Asallahu ayaghfira lana dunubana waqdi duyunana kasira wa baligna wa auladana ila baitikal haram.
Apal ini hasilnya. Tapi ayam kekeh maka asli. Opsi pertama doa tidak hafal. Opsi kedua asal salat duha. Sabaraha rakaat edeh? 2 mau lebih ka Cipularang yo. 2 saya 4 istimewa 8 luar biasa. Ka ibadah mah lain sakayang tapi bisa kamampuan. Mampuna 2 lakonan, mampuna 4 cumponan. Jeung ibadah mah kudu make elmuna. Lamun ibadah teu make elmuna, la tuqbalu mardudatun moal ditarima ku Gusti Allah. Beres segala lupakan mumpung jajang sok lakonan 12 rakaat. Mumpung jajang. Mampuna 2 hempek cenah naon. Nu penting istiqomatu khairum min alfin karomah. Ka istiqomahan teh langkung saetibatan 1000 karomah. Tambahan ngaoskeun surat Al-Hajj ayat 27 28 wa adin bin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Kami angka liyashhadu manafi'alahu. Sabaraha kali? 7 kali. Beres eta ngaoskeun talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sabaraha kali? 7 kali. Doa duha kedah dibarengan ku usaha. Teu saeutik jalma beunghang saat kaketuk hatena hoyong nios ka tanah suci. Sabalikna teu saeutik jalma nu teu gaduh, nu teu boga tapi tiasa ngadampal tanah suci Mekah sinareun Madinah. Berapapun harta yang dikeluarkan oleh kita untuk ibadah haji, teu jeung umroh teu sabanding jeung dosa anu dipilambah ku urang di alam dunia. Kamari engal keneh tahun 2024. Namina punten sami jeung Abah Dadak, namina Haji Dadan jeung Haji Lilis. Sarua icalan, eta mah ical amwan, ngaruko teu pira jualan kosangsa. Jeung lebatan legging sagala rupa. Kamari 2024 mios ka tanah suci. Mau Haji Puroda, sabaraha ongkosna Haji Puroda ini? 300 juta kali 2 sabaraha? 600 juta. Menunjukkan bahwasanya Allah bukan memanggil orang yang mampu, tapi Allah memanggil orang yang mau jeung yakin. Haji Dadang jeung Haji Lilis tahun 2024 kamari mios ka tanah suci manggo Haji Puroda ongkosna ibe 600 juta. Cacakan icalan tiung, cacakan icalan singlet, cacakan icalan legging dan dijual jeung tokona. Alhamdulillah. Ulah aneh atuh. Ya kudu pusing kieu. Teu cek si bapa nu di tukang si goblok kana si dengekeun. Jadi ulah bingung, teu boga duit boga imah jual imahna, teu boga duit boga mobil jual mobilna, teu boga duit boga tanah jual tanahna. Bedaug cenah eta mah teu boga imah, teu boga mobil, teu boga tanah, kudu boga salaki jual salakina. Geuleuh datang ke masjid geuleuh aing teh. Insya jelas dina dangat urang, dina dangat ayeuna urang sadayana kedah hatoh gedah gumira kulungsurna junjunan alam sidina wa maulana Muhammad. Urang salawat telah siap, sedacan urang ditutup urang salawat telah siap. Ngan pilih anu peryogi parfum pangiten aya pun mamang tah sok mang imbakan wis 10.000. Alhamdulillah tina hasilna teh ajengan kanggo murang kalina cenah masantren di mah alhamdulillah. Khasiatna naon? Pilih teh ama ibi hoyong seungit tinggal dioleskeun kana acuk. Lain rek akul ku payung butut nya ge 10.000, 2 mingon moal leungit seungitna alhamdulillah kusabab teh diseuseur bajuna kitu nya. Anu kaduana khasiatna bisi Abah nyeri waos tinggal dioleskeun parfumna kana waos Abah antosan 15 menit insyaallah buntuna beak da kitu nya.
Kiri kuriling kiri manganya sok peseran kaunya tuh anu dadang peseran dan artos banyak siri satu-satu naon saya berbagi satu sama lainnya insya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ibnil qulubi Ibu ke teman lihat. Ibu hoyong hirup bahagia. Hoyong hirup bahagia. Oke jemar rizki hoyong. Kuncina kudu loba istighfar. Lamun urang hayang hirup bahagia oge jemar rizki kuncina kudu loba istighfar. Jeung kudu daek tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta kuncina. Di mana-mana orang seset ngala rezeki loba kasusah
loba kabingung, loba masalah, wayahna kudu balik deui ka Gusti, kudu balik deui ka Gusti. Tobatan tah letah. Pernah ngomong naon wae, tobatan panon. Pernah ningali naon wae, tobatan ceurik. Pernah ngadengin naon wae, tobatan cukup. Pernah ngalengkahkeun ka mana wae, tobatan leungeun. Pernah nyabak naon wae, tobatan kabeh anu aya dina diri urang. Insyaallah lamun urang balik di ka Gusti Allah, ku Allah bakal dipermudah. Amin ya Allah ya Rabbal. Lamun urang minta gelas pasti dibere gelasna hungkul. Lamun urang minta cai pasti bakal dipasihan jeung gelasna. Sabalikna lamun urang minta dunya pasti ukur dibere dunya hungkul, tapi urang lamun minta akhirat pasti bakal dibere jeung dunya. Amin ya Allah ya Rabbal. Kumaha ieu kana we yang kade mun ngaji di Sumedang ibu hayang tahu. Tuh yang kade ayeuna jadwal di Sumedang kade ibu hayang tahu haji ate. Nah, ibu dong paminantu kesayangan, jadi perlu siap selalu. Insya Alhamdulillah. Terakhir ulang doakeun mobil khusus ieu pasar langkung majeng, langkung berkah. Tos uninga pangitenya di dia aya pasar, aya waktu surah ieu pangleuwih dina masalah rezeki urang reserannya dulu-dulu urang anu nuju usaha di pasarnya insya Allah. Ayeuna nuju musim politik. Wayana urang sing bisa ulah sampai dulur jadi batur, batur jadi dulur. Omat silakan berbeda pilihan. Nu penting urang pilih anu betul-betul nyaah ka urang, anu betul-betul negakeun agama Islam. Insya Allah. Sinarep doakeun sepuh-sepuh bedog. Haji Indra, ajangan diri, apa Haji Dadang, Haji Aep, Haji Oman, terus Abah Abi Dada, Haji Deui cari. Di Bandung Haroni ajakan balat ngaji di sepuh-sepuh bedog nu aya di Sumedang. Alhamdulillah duh sepuh baralageun gitu sok duit ka urang teh gitu da kudunya aya kana jadi budak mah nya. Alhamdulillah urang doakeun sadayana para pedagang anu di pasar cing baranyang Yuswa cing beungar harta cing beungar hate. Amin ya Allah ya Rabbal. Setelah canduin panginten dia ayah hadiah di Haji Indra sadayana rerengan aya naon aya tiung aya naon eta geus bener betul oh pinang lain itu bener oh pinang sudah teh keur bener nya nya saya lupa aya di dieu termasuk aya dorpres umroh. Alhamdulillah Haji Patujah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan agama patahnya aku tentu kepada besar babu kali itu nya insya Allah jadi iringi ku salawat majang mereka payunnya nuliat adanya sakit dulu pindah kapiatur wabarakatuh wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga